Konten dia. Aing. Koplok moal balik datang si eta mah. Pasti ngajakan konten anu kitu teh anu aneh-aneh geura si eta. Geura-geura eh Tangan geus jaga ini. Ada euy. Datang si eta mah. Aing. Semua balik ya. Naon doh? Nyen video yuk. Nyen video diuk atuh lah ngomong besok body biasakeun bari nangtung. Urang boga ide. Ide naon? Nyen video. Ah, mana masuk video teh sok henteu eucreug wae aneh-aneh aing. Ih, nu mah eucreug ngarah viral. Viral-viral. Urang boga ide. Tadi teh peuting teh newak bangkong. Zaman togel ge nya ditewak ieu bangkong teh kurang teh dikerok tongna. Keluar bonus. Pas keluar sebenarnya teh meta nyamun. Itu boa bonus ieu mah. Geus aneh teh wae. Aing Lain aneh teh mah. Bangkong mah bangkongnya eta teh naon. Eh, Jang konten. Nah, ngomong aing nyiksa hewan mah tuh. Lain nyiksa ieu mah lain. Asup angin ka urang teh. Di asup angin. Ieu teh. Wah, mana dikerok lah. Aneh deui wae. Aing kudu tayang aing. Lain, jangan ngomong urang kerok Kudu ini teh balik kok. Nyunya. Oh my god. Mau nyiksa hewan tenan hewan.